Tah ditanya Tuan Syekh, tuan, tuan si ieu karomahna pohara amat. Lamun daek kaula karomah ieu mun daek geus moal kawadahan ngan kula mah embung. Embungeun cenah mah boga karomah. Sebab karomah nu paling hebat mah, kamulyaan nu paling hebat mah teu karasa setiap mukmin boga karomah. Kabeh ieu urang ke boga karomah ieu. Komo MZ na almarhum. Kak mih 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 karomah. Hebat MZ mah. Lain mukmin mah mih ge karomah. Tah, mukmin kabeh ngabogaan karomah ngan teu karasa, kurang henteu disyukuri karomah ti Gusti Allah. Urang ieu dibere iman ka Allah hiji karomah teu karasa. Sanggeusna iman urang teh dijadikeun jawara ku Gusti Allah. Lain karomah tah mah bloon tah mah tah. Balik tina ngajawara kuari tobat ka Gusti Allah, ngaji, salat, munggah haji, eta karomah lain leutik-leutik karomah. Lain leutik-leutik karomah tah jawara babalik nu tadina mah mawa cimplong kuari nyana mawa kitab. Aduh, emang bawa kitab? Iya. Emang bisa baca? Ya kagak. Itu juga bawa, iya tuh supaya kelihatannya itu bagus aja cek. Waduh, jadinya nyarupaan ka kiai mau kitab. Eta karomah teu karasa. Mukmin anu bisa istiqomah dina ibadah eta karomah teu karasa, ya Allah ya Rabbi. Jadi lain bisa hiber napak sancang dan lain sebagainya, ta bisa asal dur zuhur berangkat sholat, dur asar berangkat sholat, dur maghrib berangkat sholat, isya berangkat sholat, eta karomah lain letik-letik. Teu karasa tak ku urang mah, urang boga pamajikan nurut ka urang, boh karomah buat eta mah tah. Pohara eta mah tetangga urang mah pan boh dimarahan bae ku pamajikan, ari anakan mah terus. Ngan dimarahan bae. Ieu mah pamajikan nurut ka urang, urang bisa istiqomah ibadah ka Gusti Allah, eta teu karasa tak karomah. Ulah ngitung-ngitung karomah nu macem-macem eta ta, ya Allah nu bakal naon nyambungkeun urang jeung Gusti Allah. Setiap jelema nu salat geus eta teh pokona mah bakalna kagaet eta teh ka sorga. Ulah hese-hese, Masya Allah ya, urang diuk di majlis hareudang tah hareudang eta bakal ngasupkeun ka sorga. Mantap ulah cok cicing di handapeun kipas. Hareudang. Aduh. Tapi sorga teh loba jasa, Masya Allah karomah. Teu karasa tah karomah teh kos kitu. Nah, ieu urang bakal ngaholan raja para wali-wali Allah Subhanahu wa ta'ala. Lain di dieu bae, Jawa Tengah bareng ieu. Jawa Timur, di mana dia tuh, di Malaysia, kemudian atuh di Birma, anu araya thariqah di dunia bae geus puguh, di Irak, kemudian atuh ayeuna mah di Pakistan, di India, dunia tanggal 9 teh pohara jasa. Lain lalagan teh tanggal 9 mah pohara lobana di dunia. Entek turunan-turunan Tuhan saya orang lambat saya tiga teu bisa. Sebab jana menghadiri mas di tempat-tempat gitu anu nyana geus diundang. Iyalah karomah Tuhan. Geus puguh tamaya awewe anu mencintai Tuhan Syekh Abdul Qadir. Kemudian boga anak parawan. Gawena eta anak teh ngan sakadar ngala suluh lantaran di pakampungan. Horenganan nyana diincer ku seorang pemuda anu dangkal dek dizinahan. Nyana teh memeh dek dizinahan teh Di kitu ngaranna ditanya heula, hartina ditanya teh daek embung dikawin, ternyata embung nu mantak embung lain teu bogoh lantaran hayang nu sarua nyaho ka Allah nu ibadah. Sementara lalaki eta mah atuh kos kitu dangkal kurang pati ibadah. Embung nya diintip ku eta lalaki, iraha sia ka leuweung, iraha sia ka leuweung. Pasti na waktu na nyana ngala suluh antara gunung nah keur sorangan bae samperkeun ku eta lalaki, cekel langsung bawa ka sisi gunung handapeun batu nu ngeunaheun rada tiis, diporosotkeun kabeh, didangkakeun. Wah, tanaga awewe dibekem langsung kunyana ditumpakan. Eta awewe geus ngadoa macem-macem doa ti mimihna kene ti bekem kene ngadoa ka Gusti Allah can aya ijabah. Babacaan Quran dan lain sebagainya can aya ijabah. Artina encan ku Gusti teh can diijabah, tapi terakhir begitu manehanana ditangkep ieu geus mam. Aduh, aduh, aduh. Maksudnya geus lempeng biasa gitu. Tinggal nembakeun doang. Masya Allah nyana ngajerit ka Tuan Syekh Abdul Qadir Al Jailani, ya Allah, Tuan teh boga wali. Tuan teh boga wali Gusti ngaran Tuan Syekh Abdul Qadir Al Jailani. Abdi teh termasuk salah sahiji anu cinta ka anjeunna. Dengan karomah Tuan Syekh abdi nyuhunkeun kasalamatan Gusti. Kabeneran Tuan Syekh teh keur ngala wudu. Hartina ngadenge jeritan Tuan Syekh, ngadenge jeritan kieu. Oh, aya nu ngajerit salah satu muridna langsung bakiak dicekal ku jana dialungkeun teng. Alah batan bom atom. Jeger bae kena tarang ngaguling langsung. Hiji deui dialungkeun, kena dada, dua ngegoleh. Teu kacaritakeun ku kumahana, salamet bae awewe di dinya. Begitu salamet langsung make baju deui, langsung make kutang dipake deui jero. Salamet cek jana alhamdulillahirabbil alamin. Beres bakiak dibawa ka imah, tidinya langsung manehna hayang ziarah. Cinta mah cinta ngancan pernah manehanana datang. Nah, ieu datang ti pakampungan anu jauh wagila manehanana ieu orangna orang Mesir ka Baghdad jauh jasa. Lempang langsung lempang ya berbagai cara kendaraan dan lain sebagainya, datanglah ke Baghdad pas keur pengajian. Begitu keur pengajian nyana datang mawa bakiak disambut ku Tuan Syekh, ka dieu teh cenah bakiak nu kula ka dieu ka dieu. Waktu jamaah ribuan garita kaget. Keke keke ieu datang-datang aya awewe tur mawa bakiak kumaha mimitina. Nah eta lah dongeng langsung si awewena bahwa kula teh diganggu ku hiji lalaki gitu-gitu gitu. Nah ieu tanda bukti ieu bakiakna. Masya Allah. Iyalah Tuan Syekh mantak kamari waktu keur perang Irak Amerika dibom terus. Tama bom nyinghai menyingsa. Nyuai teu bisa ngabom makom Tuan Syekh Abdul Qadir. Aman bae kamari kula ka ditu eta mah majlisna utuh, makamna utuh, pangutuhna lain teu dibom malah masyarakat kadarinya asal aya bom ti Amerika breg asup ka dinya. Aman tenang di jero mah eta bom luhu wah dicecer terus mantak dakwahna para wali mah geus maot ge terus bae ku gara-gara ieu terus dicecer teu kena. Ditelitilah ku para pilot, ku para tentara Amerika, akhirnya lain hiji 20-an bahkan ratusan nu asup Islam. Kitu wali mah dakwah teh geus maot ge dakwah terus ngislam ngislamkeun jelema. Urang mah keur molotot ge malah urang kabawa ka ditu. Malah urang kabawa ka ditu, hei sia aya orkes sia ulah sok nonton we goblok sia. Ye, ulah haram sia. Eh mah aja ka mana aing neuleun anak heula ka ditu sugan aya di ditu. Di mana dia tuh di orkes tolol tak budak teh teu bebeja deui ka aing. Jo, di ditu na kebel ditolol tak Kiai Haji. Dakwah sih kos kitu. Bebeja neangan anak korengnya neangan birit biduan. Teu hese dakwah. Ieu lah Tuhan Syekh Abdul Qadir. Masya Allah. Karomahna nu pohara jasa. Eta teh jelema kitu anu pernah nincak majlis kaula atau liwat majlis kaula eta engke ku kula bakal disalametkeun jaga di akhirat. Ya Allah ya Rabbi, man marra majlisi cek Tuhan Syekh Abdul Qadir, saha jelema anu pernah liwat bae ka majlis liwat doang geus ku kula ditulungan di akhirat. Liwat doang. Ayo kan poe Minggu urang deuk nyieun majelis Tuan Syekh. Geus teu kudu zikir, lewat. Cukup geus sakitu doang, beres. Sia kudu aing liwat doang dititah ge. Asal ka aku murid bae geus beres. Ya Allah ya Rabb. Ieu karomahna pohara jasa. Ya Allah, jelema maot begitu maot ka impi ku anakna, keur ngojay di neraka. Bapana ngojay di neraka. Hudang, wah, tias si anakna. Langsung cerik datang ke Tuan Syekh. Aya naon? Abah maot. Atuh abah maot sih geus lila. Geus aya we meureunnanan 7 poe mah. Kunaon ka impi ku abdi? Ka impi kumaha? Keur ngojay di neraka. Bapak maneh pernah naon gitu ngaranna pernah milu pangajian jeung kula teh ieu di tempat-tempat kitu riungan majelis henteu pernah nya nama. Pernah ngadengekeun ngaji kula teu henteu pernah nya nama. Pernah wau henteu henteu nya nama. Nyaho teu ka ngaran ieu ngaran nyaho henteu nya nama teu nyahoeun. Gawe naon bae tuh bapak sia. Oh raja saya tuh. Ampura bapak kula mah duh geus teu nyaho naon atuh pantes ka neraka ge Tuhan saya. Tapi tetep banyak nulu di neraka ku nyeri jasanya na digodog ancul-anculan aduh nu panas abdi mah teu asa. Sugan sakanyaho sia bapak sia pernah henteu ieu datang ka majelis henteu nya mah. Liwat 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 mah pernah ge lain endek ngaji ngudag onta. Oh pernah liwat ngudag onta. Heeh, langsung tunggu heula. Langsung nya salat gitu salat asup ka nu alam gaibna menta ka Gusti. Gusti murid abdi pangnyalametkeun Mang Anu tah nu anakna bebeja kabeh salametkeun Gusti. Ih cak Gusti pantama lain murid. Irahnya na jadi murid sia. Ngaji teu pernah nyaho teu pernah ngadengekeun teu pernah wau henteu irah jadi muridna. Nggak majelis teu pernah eta Gusti janal nguda kota liwat ka majelis abdi eta ge murid. Waduh cek Gusti Allah geus atuh disalametkeun atuh kos kitu murid mah. Langsung isukna ngimpi deui geus aya di sisi neraka geur ge we alhamdulillah rabbil alamin. Bejakeun ka Syekh Abdul Qadir cak bapana dina ngimpi hatur salam gitu waduh aing nu lamun lain ku nyana ieu aing rebek cenah cenah tah. Tah jadi nyana ngudag onta doang liwat murid keneh bae. Boh tuh komo urang mah poe Minggu liwat atuh geus. Murid be pokona mah geus. Nya teh ge jana aya di luhur neraka kieu can puguh ka mamanana eta. Tapi geus diangkat. Ya Allah komo urang mah cinta ka wali Allah Subhanahu. Eta cenah Muhammadiyah versi teu percaya. Dia tuh jor bae sia sia aing aing. Karasa sia geus modar sia. Kitu bae ulah hese-hese ulah mikiran Muhammadiyah versi Wahabi urang kuari mah. Dia geus jelas dina Al-Qur'an ala inna auliya Allahu la khaufun alaihim wa lahum yahzanun. Kitab geus jelas jasa. Eta mah teu percaya atuh teu dibukakeun hidayah bae ku Gusti Allah. Sakitu bae meureun kamulyaanana ai urang mah alhamdulillah percaya ka Allah, percaya ka Kangjeng Rasulullah, percaya ka aulia-aulia Allah Subhanahu wa taala. Oh, karomahna geus pohar jasa Tuhan saya. Jelema boga anak hiji-hijina nya kasep nya pikaresepeun. Manehanana ilu ngalalau ka laut, pas datang ka laut ngaguling parahuna, acak-acakan di dahar ku laut, inting-intingan. Informasilah ke mana bahwa anakna ti kelebuh beak geus teu bisa ditulungan deui tengah laut. Cerik datang ke tuan Syekh, minta diselamatkeun anak abdi. Jia tuh geus maot papan kumaha ceknya geus takdir abdi ge cenah, takdir mah takdir bae tak ya kos gituan teh sarua kos di urang nasib mah nasib bae cenah teh nu bodoh ngaranna ge atuh. Iki nu daratang ka tuan Syekh nu barodo pinter mah masa atuh kikituanan bodoh. Anak hiji-hijina keur mejeuna dipake karesep ku abdi maot. Di mana maotna? Di laut. Haju hayang hirup deui. Heh, kumaha sih hayang hirup deui geus maot? Menta bae mah coba ka Allah, maksa pametak. Ayo geus geura balik bae atuh ka ditu geus aya di imah. Ayo geura balik. Balik nyana ka imah bang di deuleu can aya. Nyana nungguan oh balik deui ka tuan Syekh. Tuan can aya cakeunna di imah. Can aya encan peureum tuan Syekh. Eh geus geura ka ditu. Balik aya ge. Datang ka imah eueuh keneh bae. Datang deui tuan sok ngalalaga abdi atuh. Akhirnya kaya aya eueuh atuh aya kieu mah pan bo abdi lah itu bisa teu bisa atuh. Gitu. Ayo bisa sih kaya itu bisa tuh geus teu bisa ngaranna cenah. Ayo geus geura balik ulah suka lalaga ye. Atilu ieu mah. Moal cek tuan Syekh teh geura ka ditu geura balik. Lah di jalan teu percaya aing mah. Sanajan geus aya-aya di ngalalaga tuan Syekh maksudna teh. Barang datang ka imah, ah aya keur kieu mah. Jeh. Isi saya. Anak emak. Tas di mana? Tas di laut paeh mah. Hei saya hirup gua lagi teu kaarti, gua jadi hirup deui gua ieu. Masya Allah, ditangkep ku mana nu luar biasa tuh asa ngimpi nya. Bebeja ka tuan Syekh. Kumaha? Aya. Oh geus aya mah geus geura balik ka ditu. Lain kitu eta tuan ku bisa aya deui. Abdi mah hayang yang geus ulah hayang nyaho. Sia mah waduh atuh moal kaharti geus eta mah kakawasan Allah. Geus aya aya bae geus. Atuh tinggal tuan saya ngajungkel ka Gusti Allah. Artina Gusti si ieu masih keneh resep henteu ka abdi. Lamun abdi boga kasalahan, kasalahan naon ieu Gusti sampaikan ka eta lambat amat ngahirupeun jelema. Ya kari. Naon kasalahan abdi? Deuleu, denge, ambe, rasa, atau mungkin tina sare, atau mungkin aya kanikmatan-kanikmatan duniawi nu ku abdi dinikmati, atau mungkin naon pikiran-pikiran abdi anu keluar saeutik beureun tina inget ka Gusti. Coba pangnegorkeun naon, tetep nyana ceurik can dibere jawaban, nyana ngajungkal sujud ka Gusti. Kasalahan naon sampaikeun ka lambat tilu balik eta isin abdi. Ya Allah, ya Rabbi, wali Allah datang ka kos kitu. Urang lamun ngadengekeun karomah-karomahna, okos lalagaan, okos pohara, mantak jelema nu teu percaya moal moal kos kitu. Hese teu percaya. Sebenarna mah jakaromah teh atuh dihandapeun mukjizat. Mukjizat Kanjeng Nabi kadeuleu ku Abu Jahal atuh aya ditutupan mah teu kadeuleu sarua bae. Kurang kumaha istimewana leuwih ti istimewa. Hese nyaritakeunana tuh. Jatuh bulan teh kapan datang ka Kangjeng Nabi belah dua maca syahadat, nu hiji asup ka dieu, nu hiji asup ka dieu, keluar deui ngahiji deui sujud ka Kangjeng Nabi, naik deui ka luhur bulan. Pan kadeuleu ku Abu Jahal, tapi tetep bae. Oh, sihir tah mah. Deuk kurang kumaha deui tetep bae sihir. Komo ieu karomah atuh kadeuleu ku Muhammadiyah. Je teu dibukakeun pintu mata hatena mah tuh hese bae. Geus ulah dilawan mun aya Muhammadiyah ngomong soekeun sungutna. Hah. Pan ieu ieu karomah ieu. Soek tak karomah tah. Praksi bebeneran deh kos kituna. Ini bisa joken entitah ku Ki Uci cenah. Aing katempuhan. Aduh, hese itu percaya. Ya, sudah pikiran batur. Urang bae percayakeun ke Allah, percayakeun ka Kangjeng Rasulullah, percayakeun ka wali-wali Allah. Jangka salamatan urang beres. Jaloba jasa. Ka rumah Tuhan Syekh Abdul Qadir. Mana? Tidinya malaikat turun malaikat. Bejakeun kitu sakumaha mistina ya bejakeun. Turun malaikat. Tek. Aya naon malaikat di alam nu itu. Lain aduh harapan kos kieu we, selamat datang malaikat. Iya, dari mana aja kamu, udah lama gak ketemu ini. Waduh, dari Kronjo ya. Lain kos kitu. Siapa nggak bayangkeun teh kos kitu lain. Ieu mah di alam nu itu. Ya alam zahir, asup urang ke alam batin, asup kasir, gaib ngaranna leng kapanggihna di ditu, awakna di dieu, ai hatena mah di Cikupa di Masarwiti. Eta gaib-gaib blon tah mah. Nah, ieu mah asup teng ka ditu ka Gusti Allah. Kumaha moal kaharti ku urang. Urang mah kahartina model tadi, urangna di jero masjid, di luhureun sajadah, ai hate urangna di mall. Eta kan kaharti teh ku sia. Kaharti jatuh mah aing pagawean aing cenah kos kitu mah. Atuh eta leng-lengan nyaba ka mana pan eta datang. Atuh jelema mah di Cikupa di luhur sajadah bagus di sajadahna. Kunaon ai hatena di Bandung. Eta nyaba ka ditu. Cak Allah salat sih kos kieu amat sih salat. Sia keur di hadapan ku aing hate sia ka mana? Lah eta ngaranna nyaba. Da ieu mah diolah ruh teh, diolah batin teh. Ruh sanggeusna diolah bisa keluar. Trek bisa ngobrol urang jeung urang. Aya 2, aya 3, aya 4, aya 5. Mentekan Tuhan Sabdu Qadir pernah buka 40 jelema. Di ditu aya, di ditu aya, di ditu aya, di ditu aya. Wuh, aing bungah jasa kehadiran ku Tuhan Syekh. Iraha tadi maghrib. Ye, di aing. Ye, di aing. 40 ngaku kabeh. Puyeng kabeh ieu nu mana nu bener. Urang lamun bisa kitu pake nyandung urang mah. Nu ieu kanu ngora, nu kanu kolot ya, ya cumpon kabeh. Sia mah kadinya bae sih pikiran ada tuh. Ya Allah, ya Rabb. Panggihan ke malaikat di alam itu siga deh. Ulah cara tadi sasalaman pelukan, waduh udah lama bener. Gimana transaksi ini kita? Malaikat transaksi segala pabrik segala naon. Nya nama anti dunia. Geus kapanggihna urang jeung pan malaikat mah lain lalaki lain awewe. Malaikat mah teu beuki dahar teu beuki nginum. Malaikat mah tara jima tara sare. Malaikat urang ge mun geus bisa kos malaikat bisa kapanggih jeung malaikat. Kangjeng Nabi mah kok henteu kikituan ge kapanggih atuh leuwih luhur Kangjeng Nabi mah. Lantaran Kangjeng Nabi mah tina nur di damelna. Tuhan Syekh Abdul Qadir mah biasa cara urang nu mantak keur kumaha bae Kangjeng Nabi mah kadatangan malaikat Jibril teh di masjid, di imah, di jalan. Leuwih pohara Kangjeng Nabi mah henteu kudu make tadarru-tadarru cara Tuhan Syekh Abdul Qadir. Iraha bae malaikat diinstruksikeun datang. Tuhan Syekh Abdul Qadir mah kudu melalui nyulusup heula ka alam nu itu. Jauh Tuhan Syekh Abdul Qadir jeung Kangjeng Nabi. Kangjeng Nabi mah pak datang, datang, datang. Keur iraha bae, keur kumaha bae. Bahkan nu kaberenehan mah, nu kaberenehan keur meujeuhna malaikat Jibril datang, aya urang dinya kadeul. Hendak barang geus beres gitu naon malaikat Jibril adu hareup ngadu dengkul. Taros ku sahabat Abdullah, eta tadi saha? Malaikat Jibril. Malaikat Jibril. Bah, tuh lain tita tadi bebeja. Bah, kasep amat jeung seungit amat eta malaikat Jibril katingali tah ku Abdullah bin Umar mah. Ai ku ente bapak gon moal tetap. Ente mah jameureunnan matana kahalangan ku sinden. Moal bisa tuh mun sinden dijauh ge kadul. Oh tuh. Wih, mantap jasa. Nu mana? Baju beureum. Tah, emang emang mata sinden mah kos kitu. Ari atuh Abdullah bin Umar mah atuh matana mata itu mata malaikat atuh kadeuleu. Ya Allah. Bahkan Siti Aisyah mah dihatur salaman ku malaikat Jibril. Aisyah, Jibril atur salam alaika salam. Bangun teu bungaheun teh biasa bae. Barang menang saminggu mah Aisyah pulang. Allah atur salam kakarak. Aduh, pohara jasa. Diatur salaman ku Allah. Eh ente. Ente mah diatur salam ku calo pan. Duit ke bawah ku ente. Masya Allah. Tuh ya malaikat datang ke Tuan Syekh. Begitu datang hampura cek malaikat. Kula diinstruksikan ku Gusti Allah bahwa waktu keur ngadoa pertama kula diinstruksikan ku Gusti Allah titah neangan daging-daging nu geus didahar ku lauk-lauk. Didinya dikerahkeun seluruh malaikat teh kapanggih kabeh. Doa kadua eta teh kakara keur dihiji-hijikeun. Doa katilu kakarak nyokot roh diasupkeun deui bari dibawa ka imah. Oh kitu cek Tuhan saya tuh kitu. Janda sujud deui ka Gusti Allah, Gusti Bapan Maha Kawasa kok make kikituanan. Eta wali geus ka doa kos kitu nya. Atuh bacak naon Gusti teu kudu make malaikat-malaikat. Atuh langsung bae sih jijienan Gusti kabeh ge atuh tinggal rak rak jadi geus kitu kumaha sih. Pan Gusti mah subhanalladzi biyadihi malakutu kulli syai'in wa ilaihi turja'un, pan karituna kun fayakun. Kok bisa kos kitu sih? Cek Gusti Allah tetep Abdul Qadir kula deuk ngawujudkeun naon bae tetep kudu make wasilah. Aya nu henteu ge ngan eta dirahasiakeun Abdul Qadir. Nya tetep kudu make syariat. Dan mantak urang segede Tuan Syekh ge nungtut ka Gusti Allah, Allah na tetep make syariat. Ngadamel bumi langit. Pan ieu teh saminggu Gusti Allah, padahal mah babarieun Gusti Allah mah. Tapi khalaqas samawati wal arda fi sittati ayyamin tsumma stawa 'alal 'arsy. Genep poe kan peuting. Sittati ayyamin tsumma stawa 'alal 'arsy. Tah, atuh bisa teh Gusti Allah kun jadi. Tapi kan teu kitu. Tetep aya perwakilan-perwakilan. Tukang nyebut nyawa Israil. Tukang mawa wahyu jeung karomah Jibril. Tukang gitu ngahujankeun malaikat Israfil dan lain-lain sebagainya. Aing geus ngabogaan wakil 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 wakil. Oh, hampura atuh Gusti, abdi sogol ka Gusti cek Tuan Abdul Qadir. Ieu mah abdi mah hayang nyaho be segala rupa ge ngan hampura Gusti. Tetep nya lagi hahampuran Gusti sogol. Tak itulah wali Allah Subhanahu wa ta'ala. Beuh, lain lalaga. Karomah karomah Tuhan semun kurang dibaca ti hiji kadua katilu kaopat kan mantak muringkak bulu karomah. Satu ketika Tuhan Syekh teh eueuh di imah, di majlis teu aya, di masjid teu aya. Di tareangan ternyata nyana aya di Bangawan Tigris. Nyana keur kieu bae di Irak di luhureun sajadah. Ditongton ku jelema loba. Sugan teh keur naon di luhureun cai kieu. Ternyata lauk seluruh lauk berbagai jenis lauk daratang ngusapan dampal leungeun Tuan Syekh kabeh. Nyana kieu bae. Jutaan lauk geus berbagai jenis lauk geus beres. Langsung Tuan Syekh indit deui kabeh ditaros ai tadi naon. Kula diondang ku murid kaula di laut cek hayang sasalaman jasa sakali besa umur hirup mantak kula ieu naon gitu ngaranna ngaluangkeun waktu lauk, disasalamanan ku lauk. Wah, kan jutaan lauk tambah teu eureun-eureun terus sing beletrik ka dieu, beletrik ka dieu. Lamun urang mawa jaring urang mah ka dieu. Lauk mantep jasa ye urang mah. Wah, tong geus. Mantak birat lauk ge sebab dek diganggu ku urang mah. Nah, ikutan saya mah tuh lauk narurut, maung nurut kabeh, nurut kabeh. Aya waliullah naik maung bae ka mamana, naik maung bae ka mamana. Ngan maung mapan kudu dibere daging. Nu mantak asal datang ka di daerah ka muridna pangneangankeun daging. Ndek sapitah, ndek embe tah, pangneangankeun. Kitu bae selalu. Akhirna nyana nyaba ka Tuan Syekh. Begitu nyaba ka Tuan Syekh teh datang ka dieu. Maung paeh. Begitu di deuleu maung paeh. Langsung sujud eta wali ka Tuan Syekh, hampura. Sebab naon nu mantak maung paeh? Ieu boga rasa takabur jeung Tuan Syekh mah luhuran aing. Lantaran aing mah ka mamana ge naik maung, nya mah teu kadengekeun naik maung. Nu mantak eueuh nanaonan Tuan Syekh mah lah sampai coba ku aing deuk didatangan kos kumaha sih teh Tuan Syekh. Yeuh barang datang kadinya turun krek paeh mah. Ceurik nyana. Cek Tuan Syekh teh ieu deuk dipaehan terus apa hirup deui? Hampura cenah kula. Kasobogan kula kanyahoan. Ieu mah terserah ngan kula pan balikna jauh hirupkeun deui we. Hei, hirupkeun deui tawadukeun hate. Kakarak tawadu percaya jasa bahwa eueuh di wali di dunia. Pangluhurna iwal ti anjeun. Ah, deuleu maung, maung geus kieu. Atuh ulah kitu cenah maung. Ulah haju kuari mah bangun buringas kitu kula paeh. Tawadukeun deui, tawadukeun deui, makin tawadu, makin tawadu, maung bisa ditumpakan deui. Entek sok geura tawadukeun ku urang hate urang, haju urang ka Taman Safari. Hayangnya ho turun urang di mobil. Oke. Selamun urang nu bisa naekan nyana atau nyana nu bisa ngegel urang. Asana nyana. Oh, Masya Allah, Buyut Bansur naik maung, Syekh Asnawi naik maung, Syekh Magribi naik maung, para wali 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 naik maung. Masya Allah, ayo urang boro-boro naik maung, naikkan pemajikan ge marah bauta pemajikan. Boro-boro mau, pemajikan ge deuk nyangkrem. Pemajikan cek urang atuh siap maung meureun ieu. Aduh. Ya Allah, ya Rabb.